Pokok titah yang doma ka dia tapi areuh gigi acak. Gua edan si bocil. Goblok. Alah, alah kan jadi inget kan yang selfie itu. Aduh, ini selfie. Gelisna menikah cida. Jeung make deg-degan kieu nih. Kepikiran yang selfie teh. Ah buah ieu dinamakeun cinta teh. Tapi mah mungkin oh bisa gelis gitu hayangan ka jelema kos urang komo dulu si Sudin can si neng selfie nanti di kuliahan sameter hiji lain arepkeun tapi cekolot mah ulah naonnya urang teh teuing lah pokok iya ngaukan nu kieu patut mah geus deui mah mending aing ngalas suluh Oke. Mending eueuh doma eueuh. Nitah neang naon ka dia aing. Ngarit gitu ngarit lah. wah kali pijeun ini orang Kebun wae gitu. Asal bosen ya. Kebun saya. Ya. Kering ke kebun ya? Ali mah panas. Di cek ambu naon. Istri mah kada segala tiasa nih. Ya tuh antas angkatnya. Tolong lami ya. Ya. Kopi cawerang. Atas akhir. Terus itu keburu panas lah. aya neng Sude bade ka mana neng Hah, sude. sia moho eta Ang sude teh naon astagfirullahaladzim selfie maksana teh ning alhamdulillah keterusan Aya bade ka mana? hah apa atuh neng atuh ai mah bau meureunnan Cigah udah banget bau. siang wah Anjing gue. sakit tuh ganteng kieu da we kieu tingalikeun duh Apa ya bade ka mana? aduh nyata ieu teh bade dinas ka hutan Ngibul nami jauh. Oh hebat nih, da malah di perhutanan. ini mereka mah Neng bade ka kebun kiring sang audit. Oh, ini loh deh. ayo dah harus sekali kan pak Yang satu yuk. ayo Ya, sekarang berapa? Diuk tah. nah bisa etik tes Lain mana geura ngalah suluh eta geus beurang ge. lah kalem we atuh reus-reus teh panas kan hiji heula Emang di perhutanan ayeuna pada meunang lah sulus. Meureun emang mal ka susulan kepala dinas?
Ah tenang we, kepala dinas lagi wah. Guys, bro, kang ibu Malaysia madu dosa ajik, jelaskan lo bener. Nya nih sebenarnya mah itu abdi teh sok ngaras dulu gitu. Sana ke perhutanan. Perhutanan geting teh nyaho teh si eta mah naon ieu na pagaweana. Jadi era urang nih. Teu na curang ge apa adanya ji jelema mah. Nya aja di jalmi mah apa adanya we. Tah denge naon cuk awewe. Bener deh. Di bilang makat eta lah. Kalumban aya mah di dieu teh. Barang rau. Enggak setelah urang mah mangkat tanya. Nah, cuk. Beda ngiring mah. Gitu. Ini diajakan kebun. Ku aing ge hese diajak ka dieu teh. Kumaha kumaha ngalah suluh. Hanya beda angkat tanya. Beda. Ini ulah we atuh saeutik mah. Lain mah rem guys. Oh atuh kitu mah nya. Ayo. Nah, anu sesalaman, kos teh keluar jauh. Oh iya nya. Urang mangkat heula. Assalamualaikum. Ada di perhutanan nyasar. Oh, siap. Kumaha ning kamar si kamar teh eueuh. Wah, nyeta keur sibuk si Komar teh, penting ge kurang di WhatsApp cenah, sibuk manehna. Aya geus sapri ka mana? Tah. Ini ta, ngurus budak meureunnan. Terus dia mah. Lu kata, apal. Be. Kopi. Kopi lah. Kopi nu panas, Bi. Manya nu tiis. Kopi hideung, kopi hideung. Dah, iya dan dari mah. Kita asa kebon si tangkurak bagja. Kopina dilaleukeun ah. Lanjut ya, Bi. Ulah nanyuk atuh. Kan gajian urang teh. Ayo pan heula, Be. Kopi buatan Bu Caca. Obatin cahina sih kan nama. Ngaco. Kopi pahit tapi manis seperti yang buat. Oh, mantul. Mantul. Panas goblok. Ayo kopi. Tah geninganan ieu jelema pondok umur ninganan Panjang umur. Oh, panjang umur. Kamana wae kada kaya dieu euy. Kantor pamajikan heula, da urang. Enggak lu panas sih gadi Moro pago. Buru-buru buku urang tadi. Oh, sebenarnya bisa kita langsung budak. Sigan teh diborok nu boga buahan balik buah. Yang makanan pulang malam. Kamari kumaha maneh papangih teh jeung si Komar teh? Puguh aing teh kamar ieu kan panggil jeung jelema eta teh. Kemana ya jelema teh? Teuing nya. Urang balik ngopi we. Ada deh ngopi mana? Kan ngomong-ngomong ya jelema ti luar mah nya kopi kur hiji. Satu untuk bertiga. Tadi mah panas tuh, Brek. Tuh, kan wayahna kan maneh karek datang. Jadi kang mayarkeun. Kira-kira sanu nginum ti heula. Urang teu mawa duit soalna. Nuan maneh di dieu teh. Sedeng. Seruak eueuh. Bayarin. Ari tanya. Ulaheun nganyuh, ulaheun tadi oge. Carekan urang. Carekan. Kendai pandang mas di Indonesia. Nah, ton, Jep. Mending aya nang orang neangan halal. Oh, ke kebon. Siling mah nya kudu ka supermarket. Lumayan pan beuting lamun ngarona teh sok karaya hareun. Ayo tuh. Mah nya kudu urang wae ngawada hareun teh. Kan maneh mah tukang nu ngajak. Urang paling da apal orderanna. Tatuh ieu. Ini mah ayo. Bayar heula ieu. Bakeun heula nang nganyut ya. Nu terakhir bayar. Bayar. Ini tuh, ayo ini tuh kan dagang mana? Sini. Hei,
bayar heula hei. Nganyuk. Hei, entang ka dia bayar heula, bayar heula hei, bayar. Si Sodang tuh. Segala nama teuing ngalir. Aya. Hampura. Balik. Turun. Jadi teka haja tuh. Tuh kela. Makan suluk batur lah tuh. Tapi nah lumayan. Betul anjing. Tak takar mangga tah. Kok kayong sirikeun. Ini mabuk teh. Goblok hampir euy. Mana tuh? Nyawa lah suluh. Tumben dae kan. Terus lila di dia. Daekan orang. Nah, ini si Soding serangan we. Kering gitu. Danya eta tuh dah ge. Begitu yang coli. Sia maka batur teh. Nah, Tong kitu cuma sorry. Selila di dia. karek dia orang teh ngan hasilan alhamdulillah ya geus coba. Sia betul kan kalau misi bahagia itu udah. Ngan orang ini masih bagja. Kagin lah. Ini orang teh tadi teh bareng jeung si Sudin jeung geuleuran tadi nu gelis. Bener. Saya tamah. Aslinya. Lah ya orang cerita. Cerita nanya teh. Tapi lah ieu ngomong teh. Biasanya ngerakeun nyerita Ka urang teh. Jelema kasurang kitu nya. Pantes teh kadulur si Sudin nu gelis teh. Sia. Kalau kan yang ini Coba ke kaca di pantes teh. kaca geura. Depan satu yang kuliahan. Urang mah naon atuh. SD teh tamat. Naon Sodi? Sarua hayangeun. Sodi. Waduh, orang boga saingan atuh meureun euy. Ya eta mah saingan secara tidak sehat we. Nah, secara tidak sehatnya sehat atuh. Amun teu sehat mah urang baku hantam nih Sodi. Ya gitu. Cara urang mending ge saingan Emang jeung saha? jomblo. Atuh kadang Dora orang teh carita teh. Ikan jomblo deui mah. Wah, Sasapoeuna ge panjang karung da ngarit brang mah. oh nya jeung doma deui lah. Anu geus tuh ah. Kemana? Nyenek mangga tuh ah. Ya sih Da geus beunangan alhamdulillah. ngarit. Rek ngarit ya. Wah, haritna. Goblok tadi bawa rek balik deui ya. Ngeus tuh, mau nya. Bantuan ya. Angkat. Bawa rapi. Oi, siatu bantuan. Keren lah. Ayo. Wow. Toge euy. Toke. Toge gede itu mah. Wah, saha itu euy? Buah-buah jurig. Sok lalah orang mah juri gue ya kieu di kebon di. Wah, pirahku di mall. Kalah ngomongkeun juri. Urang itu teh awewe. Oh, Gue Urang sampeurkeun. heuh jangan nih. pemajikan, orang mas boga pemajikan. Nyapek we darek urang sorangan. Heuh da urang jomblo tuh da jomblo fisabilillah. Heuh geus ayeuna. Hei, Neng, lagi naon? Joyo we ngapesan Audin. Manglat. Alpan, Selfie. ngiring kali ya. Jujur ngapesan saha? Audin. Oh si Udin teh. Apa teh si Udin? Si Udin anu Oh, nu goreng patut. seperti budak leutik kulina. Sahana Udin gitu. Sadarek na. Saderek orang mana? Di Bandung. Tebis-tebis teuing ka dieu. Ya, jap. Heuh lah urang mah Daripada di dia tepuguh aslina. lama ngajian awewe jeung lalaki jeung muka tiluna sok setan. Ah, hengwe lah, mere lah. Opatan ieu mah berarti marane dua setan. Hengwe mere. Jurig dah. Ayo jurig ting bro. Urang malik gugugan heula. Ayo nya urang ngasuh budak Juk, main jong-jong urang.
Aku dina lami kan itu. Duka. Soalnya bisi ayah kadieu teh dicarekan ya. Ku Audin. Baik, Pak. Lobok-lobok pasti. Dinas geus anges. Sulu ditinah heula dek papangi jeung Neng. Mas Anis bade nyium. Bade nyium ieu. Sok geeran teteh mah. Sekarang teh pada naon? Ulah pamali. Mun tos nikah, ayo.